Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Anggara Surangga dalam acara Podo Asu Podcast on Live Anggara Surangga. Kali ini temanya tentang jurik. Jurik itu bahasa Sunda, yang artinya kurang lebih adalah sesuatu yang menghantui. Ya bisa dibilang hantu lah, ya. Jenis-jenis kuntilanak, pocong, nukar itunya jin lah, nggak ganggu. Orang rek ngabagikan pengalaman mistis orang salila orang hirup dalam dunia. Kita mulai dari zaman SMP. Waktu itu tahun 98, saya rumah di Antapani. Nah, di sebelah rumah saya, di samping rumah saya, tetangga saya itu ngontrakin rumahnya karena 7 tahun gak diisi itu. Saya pulang sholat subuh itu hari Minggu sekitar jam 5:15 lah, beres sholat subuh saya pulang. Itu hari Minggu mau pulang, tadinya setelah sholat dari masjid itu mau lari biasa ke gazebo dari rumah. Saya ketuk pintu, biasa ketuk pintu, assalamualaikum, buka ya, pelan-pelan, assalamualaikum, nggak ada yang buka aja. Sekitar 5 menit mungkin orang dalam rumah ada yang masih di WC atau masih pada tidur. Nah, tiba-tiba di sebelah rumah saya yang 7 tahun kosong itu ada yang bilang gini, banyak pakai bahasa Sunda, buka nawe kuliang taisia, katanya gitu. Nah, kalau bahasa Indonesia itu artinya bukanya pakai lubang pantat kamu aja gitu. Kalau bahasa Inggris, open the door by your fucking asshole. Dan saya tahu kan itu 7 tahun nggak ada yang ngisi ya. Terus siapa yang ngomong itu gitu? Terus suaranya perempuan, dengan suara perempuan dan jelas banget dia ngomong kayak gitu. Nah kan saya SMP ya, SMP kelas 2 berarti tahun 98. Awalnya assalamualaikum, pelan-pelan sopan gitu ya. Karena bapak ibu saya di dalam lagi tidur, mungkin masih tidur. Akhirnya saya pukul pintu itu 3 kali. Buah, keras lah. Sampai jangankan orang dalam rumah, tetangga yang sebelah kiri, kan itu rumah yang kosong sebelah kanan saya ya. Tetangga sebelah kiri juga pada keluar, depan rumah juga pada keluar. Ya mungkin ada apa itu, kayak ya disangkana teh anu pasea bereneuh. Akhirnya dibuka lah pintu. Kakak saya yang buka. Nono di sia tarik-tarik teuing untuk pantut teh babal. Ayo juri goblok cek aing teh. Kakak saya juga heran juri. Emang naon cenah? Nanya. Oh, ini ngomong bukan aku yang Taisia, kakak saya malah ketawa ya. Jadinya tuh percaya, percaya sebenarnya sih cerita iya. Orang nyaritakeun ka babaturan-babaturan orang ngadon saleserian goblok teh. Sia mendet can ngalaman anjing, aing ngalaman. Saksi si pangpongan da juri teh kitu euy. Wanina teh anjing mun keur aing sorangan, aing keur loba barudak. Nu wani ngaheureuyan. Nah, geus sok aing jadina terjadi lari ka gasibu da aing kaburu sieun heueuh. SMP kana atuh aing anjing ngahulang lah anjing tadi sanu ngomong eta ceu aing teh. Jadina sare we aing. Atuh malas eta. Karena aing penasaran, beurang mah aing culak-cileuk ka imah eta ningali anjing sa gitu goblok. Aing nyarita ka barudak nu percaya. Tadina mun aya nu percaya, aing teh ngajak gitu, hayu urang ka dinya ngecek gitu. Aing hayang ngabalas lah anjing, aing dendam di heureuyan dia gitu. Aing kondisina teh can siap atuh teh. Teu siap urang. Nah, geus. Terus sekitar tahun 2008 gitu, asana 2008, 2010. Ingat 2010. Urang nganterkeun babaturan urang ka Bogona di Cibiru. Si Denny ti Lembang ya, teh ka Antapani. Anteur ka imah ka Bogo urang. Anteur urang teh. Urang teh nyawa eta teh malam Jumaah. Ini teh tak balikna sekitar 10:30 ti ditu teh ngalawat Arca Manik. Ngalawat Arca Manik aing digambarkeun kondisina nya. Jadi saat can nepi ka ngalawat terminal Antapani teh daerah ayangan daerah Arca Manik. Nah, baheula di sisi jalan teh nya arah balikeun ka Antapani teh ieu tangkal bambu, pohon bambu nih di sebelah kiri saya teh, pohon-pohon bambu banyak gitu. Nah, ini mobil sedan. Nah, mobil sedan ieu nyorot ke tangkal bambu ieu. Hujan-hujan gerimis harita teh aing balik di Cibiru teh hujan gerimis. Tah si Denny keur nyetir ujug-ujug goyang euy motor teh. Kibog gitu. Anjing, naon cenah. Tah urang teu ieu nya awalna mah biasa we pas
ningali ka kiri anjing eta. Jadi si mobil sedan hareupeun motor aing, hareupeun motor si Deni. Nyorot lampuna teh pas kana tangkal eta. Jeung meuni jelas euy. Buukna panjang. Terus beungeut teh sebelah kanan teh lamokot ku lumpur-lumpur gitulah jiga tanda kuburan basih ya jiga getih oge nyampur getih apa kumaha aing teu tepati ieu oge bodasnya ya kan kumaha we eta lah kunti-kunti kan karena itu wae setelana teh tara pernah robah ti baheula anjing ting eta keneh meureun anjing jelemana si jurig teh ngan hiji ngan anjing di mana-mana si goblok teh sarua jiga kitu setelana deui bahan apa kumaha aing ge teu ngarti geus gitu aing cicing we anjing eta jelas gitu astagfirullahaladzim aing teh istighfarnya Deni cicing eta nepi ka imah urang ngopi nyanyiikeun kopi jeung si Deni aing ge da beh tenangnya ngopi udud di ruang tamu ya urang teu memulai obrolan si Deni nungguan si Deni cicing kieu jiga nu bobogohan keur pasea eta geuning tadi lila si Deni nanya tadi maneh nempo teu cenah tadi kamu lihat enggak pasti kadinya ya ceng ceng teh. Nah, saya kan mencoba untuk menyesuaikan ya, menyamakan persepsi gitu ya. Apa yang mata saya lihat dan apa yang mata si Deni lihat. Ternyata sinkron cik si Deni teh. Buukna panjangnya. Cing teh. Beungeutna lamokot jiga kuleutak. Cing teh. Dasarna bodas cing teh nya. Berarti dua orang yang melihat itu dengan wujud yang sama berarti lain halu berarti aing jeung si Deni teh mana hujan girimis setengah 11 peuting eta di daerah Arca Manik. Tangga tapi si Deni balik punya Kalembang dan mau sare di dia mau nginep di imah bisi nuturkeun si aing teh dina jok motor tuh anjing balik goblok cenah si Deni ya embung disengsieunan gitu sarua lah aing itu zaman kuliah tah 2010 asana mah saya ingat urang tanggeus tah kejadian kedua kejadian katilu ya aing geus disiapkeun gambarna ya kayak dari Arca Manik nya iya mah di tangka rambutan harita aya tangka rambutan hareupeun masjid dekat imah urang dekat masjid di Antapani teh nya di tangka rambutan ieu pagar masjid ya aing balik nongkrong di Jalan Jawa jeung barudak jam 12:30 peuting lah ada emang loba caritana di tangka rambutan ieu teh aya kunti oge aya kunti deui wae aya kunti cenah cik barudak pernah ngaramanceuk hansip di komplek ngomong nyaritakeun tadi tangka rambutan cenah tapi tak pernah panjang lebar aing dah hoream ngari ngacarita kitunya matak jadi keung ka aingna jadi hoream gitu kadang mun urang memelihara rasa takut malah jadi merepotkan sebenarnya lebih baik tidak tahu itu jadi lebih baik gitu geuning teu nyaho lah daripada nyaho jadi keung jadi hoream kadang mun jadi sieun kan juga di tukangan imah urang di Antapani mah kan aya sakolahan SD Impres gitu dan emang urban legendnya jadinya tuh aya ini sok diuk di pojokan cenah jeung kunti yang karena itulah aing tara pernah hayangnya gara-gara jadi nyaho carita eta jadi keung aing mun milu rokok jadi muter anjing jadi jauh nu kuduna leuwih deukeut ngalawat SD ka kios teh aing jadi nguliling tah gara-gara nguliling eta ya di dieu aya di ditu aya akhirna aing manggihan anu di tangka rambutan eta karena aing bunga lawat SD aing nguliling tah balikna jalan dinya tah muter ka tukang orang Antapani pasti apalah tah ngalawat jalan Rengas Dengklok 2 tah asup ka dinya tah urang belok di imahna si Kardo tah di imahna si Bang Billy keur ngabangun hari teh kabeneran ngabangun keur ngabangun imah jadi si keusik pasir batu bata merah itu ada di pinggir rumahnya di luar rumahnya tuh aing ngalawat ujug-ujug aya nu maledog keusik dina tangka rambutan arana persis di tangka rambutan eta aing jadi inget tah cerita barudak cerita hansip cerita barudak kana hulu aing tuh keusik tuh jeung kana awak gitu tah ka jalan si anjing aing teh aing reungkeun udud aing keur udat harita jadi aing rek amak asa si aing teh ya si eta kan maledog keusiknya ku aing balas we ku aing baledog make batu bata beureum tah anjing buang tarik ke anjing kana pagar tah si batu bata beureum eta teh buang tetangga kana luar si Bang Billy keluar bang ada apa bang ada kuntilanak bang cenah oh cenah Bang Billy nama asup deui ka imah anjing sieun beureum aing ngaleos deui aing teh kudu anjing balik ka imah
Nah, ari kadang mun keur kesel kitu mun aya nu ngaheureun paduli teuing kunti anjing dihakan oge ku aing. Kadang keur kondisi siap jeung teu siap eta. Tapi ulah sieun. Tah ayeuna urang ngabahas soal anu sok uji nyali. Tah urang mangga eta mah nyangka tapi menurut pandangan urang urang mah embung lah kikituan gitu. Karena kahiji resikona urang nyaho pisan karena awak jadi tengenah matak jadi gering nya. Karena aurana kan negatif eta mah urang teh positif, aura positif jeung negatif teh berbenturan jadi mun urang nu teu kuat. Karena manehna sifat makhluk halus teh jiga anjing bisa ningali aura mun rasa takut urang tah si aura ketakutan urang teh diserap akhirnya jadi ngabentuk ngabayang sebuah wujud sebenarnya nuku urang pahami teh jiga kitu tentang makhluk halus teh. Jadi mun urang wani nya wanikeun we geuning wanikeun gitu. Tapi ulah berani bukan berarti takabur, itu sih intinya ya. Berani bukan berarti takabur. Nah, jadi si eta sok ngabentuk aura ketakutan eta diserap kumaha we anjing sok tingali anjing. Anjing mah bisa nyaho sia mana nu jelema nu sieun ka manehna, mana anu henteu, mana anu wani. Tamun urang nasieun, si itu jadi leuwih dominan gitu. Jadi si itu bisa sanggeunana ngabentuk bayangan. Jadi akhirnya bayangan eta teh kakirim ka otak terus katempo ku panon jadi naon katempo nu ku urang sieun jadi eta nya eta gitu. Karena kan jin mah dijieun tina seuneu nya jadi bisa berubah bentuk jiga naon wae. Mane sok aja film Dragon Ball nya aya tokoh ngaranna si Ulong babi leutik eta. Tah eta teh bentuk gambaran jin eta bisa berubah bentuk jadi naon wae, bisa gede, bisa leutik, tah dari wujud aslina mah lemet geuning gitu. Juga kitu bisa jadi naon wae. Bahkan bisa jadi maneh ngawujud juga maneh oge bisa ngawujud juga urang meureun bisa aya istilahna khodam teh geuning jin pendamping urang da aya nu ngomong da urang mah teu percaya mun jelema nu geus maot mau mungkin hirup deui mau mungkin balik deui karena kan 7 lengkah dari kuburan oge geus ditanya malaikat geus datang mau mungkin urang bisa keluar mun geus maot mah nya eta mah da jin teh geuning meureun nya nu jahil da karena aya nu ngomong oge sebaik-baiknya jin sejahat-jahatnya manusia nya rek sabageur naon jin oge nya urang berhubungan lah jeung maranehna da diharamkeun oge hukumna urang berhubungan jeung kitu teh nya paur oge kan diharamkeun teh karena pasti aya alasanna urang yakin eta komo urang agamana kan insyaallah Islamnya. Nah, jadi can bukan berarti orang oge kudu nya percaya mengimani yang goib kudu, tapi bukan berarti orang kudu deket, kudu wauh, kudu akrab. Kemudian napikeun kamu memuja eta kan asupna hukumna musyrik teh geuning nya menduakan Allah, menta kan kitu teu meunang ulah gitu. Jadi masing-masing we ulah silih ganggu karena tah balik deui soal uji nyali ieu ibarat jiga kieu. Jika urang misalkannya urang datang ke hiji tempat ya nu kasebutkeun angker nya udah tempatna eta mah tempat maranehna geus di dinya we tempatna urang ulah ka dinya da rek naon ari teu penting-penting banget mah gitu rek penting-penting pisan rek dinya rek naon ini ke hiji tempat tapi mah enggak anu resep uji nyali masuk ngadatangan tempat-tempat angker tempat-tempat anu goib anu serem mah enggak tanggung resikona nyalira wanian mah emang kudu tapi takabur ulah kade. Tak balik deh juga nu uji nyali eta datang ke hiji tempat nu asing sarua juga urang datang ke hiji imah misalkan urang ya datang ke imah jelema nu urang teu wawuh asup ka jero eta pantau imahna teh muka urang teh ujug-ujug asup terus ka jero ka salah sahiji kamar nu boga imah eta terus di jero kamar teh nu boga kamarna yang boga imahna misalkan keur dahar atau keur lanjut TV terus aing datang teu wawuh ya aing teh datang cek datang ka imahna ka kamar ujug-ujug diuk we aing teh ngilu lanjut TV misalkan jeung nu boga imah eta. Nah, nu pasti nu boga imah oge nanya. Pasti ngalik mah. Ari sia saha anjing ujug-ujug diuk? Sama nih, pasti gitu kan. Tah, menurut pandangan orang makhluk halus oge jiga kitu. Pasti nanya sia saha meureun. Meureun ari makhluk halus mah nya cara komunikasina pas datang ke tempat maranehna juga di daerah-daerah angker meureun. Jelema datang marawa center mau ieu. Kadang sok diuji nyali orang sok nontonnya. Aduh ada yang megang saya misalkan banget
meureun eta dicekal mah lain kuleungeun manehna anjing, da wujud makhluk halus mah pernah kurang tempo aya nu letana teh panjang euy nepi ka handap euy huntu anjing ngeranggeteng sihung hungkul huntu teh terus fisiknya teh lendir gitu juga leur berlendir siga laut gitu teh aya nu kitu aya nu warna hejo kolot aya nu warna hidung bulu unggul sawak-awak teh kan disebut genderuwo teh cenah aya oge anu tandukan leutik tandukan teh di dieu engko jiga nu benjol aya aing nu pernah nempo jiga kitu aing pernah tapi mau disebutkan di mana enggak awal orang baheula pernah nempo bisa nempo nu kitu teh pas di Majalaya dibuka mata batin orang awalnya kan orang tepati teuing ieu nya percaya sih ka gaib tapi tidak terlalu mendalami dah harita kebenaran ke Majalaya ka imahna babaturan urang yang siga dulur lah bapana bisaan ditawaran orang teh enggak kamu mau dibuka mata batinnya itu zaman kuliah tahun 2005 nya asup kuliah tahun 2005 oh gimana om kata sok tutup matanya tutup nanti mata panon teh aya sekitar 1 menit urang teh tutup ulah buka matanya konsentrasi cenah bismillah cok dipegang ubun-ubun kepala saya teh hulu urang teh cok ubun-ubun sok buka sok aya tempol ka juru itu tuh jadi ada di sudut ada jadi luas itu ya halamannya luas ada di sudut rumahnya itu ada pohon besar nah saya lihat di situ bayangan hitam yang besar tapi jelas fisik tubuhnya itu jelas meskipun warna hitamnya seperti bayangan tapi jelas banget dan dia bergerak si bayangan itu tuh bergerak yang saya lihat dengan mata saya tuh jadi wujud itu seperti ngambil dedaunan dari pohon itu tek, kayak yang lagi gini dimakanin gini tek, kayak yang metik daun terus berulang-ulang seperti itu terus ada sekitar 5 kali lah dia kayak gini tek, ngambil daun kayak lagi dimakan gitu tek. Langsung istighfar astagfirullah atos om kata saya udah om ya maksudnya saya minta tutup lagi mata batin saya gitu ya orang jadi percaya kok mata batin orang kebuka karena awalnya orang tak pernah bisa ninggalin itu jadi nempo akhirnya gitu anjing eta meureun euy nu disebut jin teh atau jurig teh nya suruh pejamkan mata lagi tutup mata lagi dipegang lagi ubun-ubun ya udah beres geus oh enggak ada jadi enggak ada nah beres itu ngopi lah kita sama yang lainnya sama bapaknya teman saya itu juga nah tiba-tiba ada satu pot bunga nah si bunganya semua nggak bergerak ya. Kalau misalkan sama angin ketiup angin semua pasti goyang lah ya daunnya bunganya ini mah daunnya aja loh goyangnya cuma satu bunga-bunganya daun yang lain enggak ini mah daunnya aja satu goyang-goyang aja gini nah di situ saya pegangnya si daunnya kata omnya udah lepasin jangan diganggu cina oh ya tuh kan saya lepasin lagi ya saya megang daun saya lepasin lagi jangan diganggu yang berarti ini ada yang lagi mainin kan oh ya udah ini orang penasaran dah jalan mana nah terus pengalaman selanjutnya waktu saya di Tasik waktu ada proyek di sana saya nginep di rumah teman ada kerjaan saya juga nggak tahu di sebelah barat rumahnya itu ternyata ada pemakaman gitu jam 11 malam udah pada tidur ya orang rumah nah di lantai 2 itu langsung ke balkon jendelanya besar nggak ada gordennya tiba-tiba ada yang lewat putih anjay kata saya lagi nonton TV ya sendirian karena teman saya lagi di Bandung saya nginep di rumah temannya tuh sendiri sekali oke 2 kali oke saya ngeliat lagi oke nah ketika kalinya kan saya jadi nggak lihat TV akhirnya ngadap ke jendela penasaran ini nggak lewat demo aja saya sambil ngerokok tiba-tiba ngelewatnya jadi pelan aduh itu jelas banget ya itu ya balik lagi sama selalu sama kadang saya berpikir gini apakah kuntilanak itu rambutnya harus panjang semua atau kuntilanak itu apakah perempuan semua karena saya mikir di alam manusia aja manusia banyak kok yang rambutnya panjang ada yang sampai sepinggang ya tapi laki-laki gitu jadi bukan berarti rambut panjang itu perempuan balik deh juga tadi cek orang si Ulong teh anu di tokoh di kartun Dragon Ball kan bisa berubah jadi apa aja jadi perempuan bisa jadi
laki-laki yang perawakannya gagah bisa pada wujud asli nama leutik babi si ulong. Bukan berarti dia gagah besar itu wujud aslinya juga gitu ya. Bisa jadi juga itu teh wujud asli nama ada lain awewe gitu, kemudian lalaki asli namanya si Jin itu teh. Tapi bisa berubah wujud jadi sosok perempuan yang rambutnya panjang karena ada jelema oge aya nu kena panjang tapi lalaki gitu. Kemudian marana ge kan aya jelema ge nu waria nya lalaki jadi awewe kan aya oge make baju awewe nya meureun marana ge aya nu kitu. Resep make daster, resep ngukut buuk panjang. Aku masih eta yang penting mah tong ngaganggu aing. Nah, oke, sekian dulu pengalaman saya tentang mistis. Nanti kita lanjut lagi ya, karena saya sudah ngantuk. Nanti kita balik lagi di acara Podo Asu Podcast on Live Anggara Surangga episode 2 masih ngebahas tentang makhluk goib. Saya berani nyeritain makhluk goib harus pagi-pagi karena penting udah ada keeng aing teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.